Dongeng enteng Bang Beberahmana Mang Jaya sapara kanca badain raskin hanca dongeng nukat tunda kamari carios nyambung nu judulna nyaeta judulna si jago rangket ieu dongeng para mitra karangan Mang Otang ayeuna teh nincak bagian ke-25. Gendei carios nyambung judulna si jago rangke. Upami telepat para wargi ceng bubun hari tadi utus ku pir ngamama pir ngadi tike nepungan ka para wargi sadaya nini jampang manga urang trasken aya paribasa jauh te burung cunuk anggang te burung datang nyate burung we para mitra sadaya hari tate para wargi sadaya ceng bubun anyog gapa tempatanana nini jampa harita tuluy ceng bubun pupun tenan barang karayat ku nini jampang mana horeng ceng bubun tuluy di aku ku nini jampang bari di cina calik di saung paragi tunggu kebon huitea nya rada tumanina di jero saung oge baresi bubuhan minang pisan disapukeun ku barudak nu tiluan tea. Terus ceng bubun calik payuna nini jampang, tekung silila pok naros. Nini teh dadara leuwas, kadatangan kunu kasep teh, aya pikir saya naon atuh nu kasep teh. Aya kaperyogian naon deui. Ceng bubun ditaros kitu kalah kaseuri, da maklumeun atuh nini jampang abong gede banyo, jeung tukang heureuy tingongora keneh oge. Pok ceng bubun ngajawab panaros nini jampang. Iya nini gurunya, abdi tes estuni ngahaja pisan di piwarang kadie teh. Margi di piwarang ku muhun, ku iya mama guru di ditu. Nyeta teh sanes abdi teh dititipan serat kangon nini jampang. Barisong surat harita keneh dipasihkin ka nini jampang. Teras ditampanan ku nini jampang. Surat mimitina diulak ilik heula ku nini jampang. Ari aksarana nyata aksara Arab gunul. Sabada tamat diaosna ku nini jampang pok sasauran deui. Kieu nya ujang lamun hidep balik ka poe ieu keneh karunya. Moal anyog ka ditu. Karunya we nini mah mending isukan we mulih manya ujang. Leras pisan saur mama guru ge kedah ngarareb
di Jampang saurna teh ari na mae teh aya naon barudak ting arek kae wae nini dasar barudak we eta mah ngarali bolet banggi bolet anu nya eta lah bolet rada panjang cenah kitu dasar barudak we agro tinggi rihil kabeneran nini Jampang keur nyieuna saembara cenah para mitra nya eta harita teh apunten keur nyieun samara petis maksudna mari saembara keur nyieun samara petis. Atuh harita ge para mitra sadaya sor petis teh diasongkeun ka Ceng Bubun. Sok geura kadinya petis lumayan yeuh, keur ubar lieur, saur Nini Jampang. Para wargi anu mulia, sarua atuh kabarudak arawe awewe oge harita kene. Eta coet teh diasorkeun, nya manehna marisahkeun sacoet mah harita teh. Da eta cenah resep ari geus metis wibolen teh ieu komo dicampuran ku bonteng jeung buah ngora ngaral tadi ngalati kebon anu pangtongohna maksudna sanes petis meureun rujak perwidanya rujak coel aduh rujak coel wibolen ieu harita memeh Ceng Bubunna tuang ngarujak teh nawisan heula ka para mojang tiluan banget urang sareng ieu anu ieu nyai-nyai nu garilis. Mangga lajengkeun we abdi ngiringan ti pengker jawab barudak baragi bari baranyol. Ceng Bubun nyoelkeun keuritan bonteng jeung wibolet kana samara rujak teh para mitra meni semu nikmatin pisan. Harita keneh para wargi sadaya atuh kulantaran hanya manehanna teh lada nya teu loba catur kerlek nginum. Para wargi sadaya eukeur maeukeur manehna teh harita teh capek lantaran di jalan ayeuna margat ngajakan tarung. Mawi nini abdi teh di jalan teh ayeuna margat nini yang kitu teh we jelema dara leka lah. Kumaha atuh eleh hidep teh? Nini Jampang naroskeun ka Ceng Bubun. Alhamdulillah kenging nini itu musuh nalamru keneh we jiga nama keur talibra keneh we jalegrek dina taneuh. Syukur weh, hari ayah dina kemenangan mah atuh. Walau Nini Jampang. Wilujeng berjuang atunya Kang Bubun. Cek nyita bari serenge seri. Katari mana ku Ceng Bubun meni asa dipuji katu hari tate para mitra sadaya. Mudah-mudahan weh, sing satras nanya. Balad urang sing ayah dina keunggulan. Serang ini kasalametan sapa paosna. Sarerea ngamin ke. Delami Nini Jampang sasauran deui. Eta geuninganan Ceng Bubun. Nya pokona mah Nini teh bade ngahiras tapi kitu ge punten dabongan ka dieu. Eta pang nanggungkeun wibolet nu dua tolomong nya kasep. Engke wengi dipandongengkeun ku mah Nini. Kumaha daek kira-kirana? Oh, nyemang atuh Nini. Oh, bujeng-bujeng dipiorang nanggung bolet. Malah dipiorang nanggung eta ge nu gareulis. Kerasa eta mah atuh beda deui. Aiyo, eta mah beda deui. Lamun rek ditanggung teh kudu aya aturanana. Ceuk Nini Guru. Nya atulah pokona bagian jaga menawi harita para mitra cileukeuteuk oge Nini Jampang nyileukeuteuk seuri bangun raoseun pisan. Asal sore kirawan Ciasar bring sarerea marulih ti kebonna masing-masing. Marawas Said anu dieusi ku bolet ari Ceng Bubun ngiciprit bari nanggung tolomong. Para wargi sadaya memang Ceng Bubun teh hahadeanana jeung Siti Hindun duanana ge sami putra Mama Ajengna. Ayeuna urang neraskeun deui ieu carios kumaha terasna di desa Sinang Barang nu jadi lurah waktu harita teh nyaeta dulurna Pa Badrun anu jenengan Lurah Badrawiguna. Tinu jadi istrina kagungan putra istri rupina atuh jajar pasar we. Rada unggul saeutik tinu lia. Henteu ari geulis pisan mah pakulitan hideung santen. Atuh katingali lemes meles. Malah mah cenah barudak bujang loba nu nalaksir ka eta putra bapa lurah teh.
Balah mah aya oge nu ngarasa kapati-pati. Nyaeta hiji budak ngora nu katelah Koswara. Ari Koswara micinta ka eta putrana palurah teh nyaan luar biasa. Aya paribasa peureum kadeuleu beunta karasa. Peuting kapi eling berang kapi cangcang. Malah manehna keur mikir dina jero hatena. Kumaha pi akaleunana sangkan maksudna tinekana. Bisa kauntun tipung katambang beas laksana kapi duria. Tada teuing meureunna suka ati dirina. Lamun teh mah bisa ngajodo ka manehna. Kitu tah panglamunan Koswara. Eta ge ari wawuh mah wawuh jeung nikania parawan amanis teh. Parawan geulis teh tapi henteu mendalem cenah para mitra. Da cenah nikania teh geus bogaeun mah nyaeta beubeureuh urang sagaranteng. Lila-lila Koswara inget manehna boga sobat nu ngaranna cenah si Bunglon. Nyaeta jalma bayaran terus we badam. Harita teh anu paheut kalayan paheut jeung tiluan balad-baladna si Bunglon. Nyaeta anggota pasukan buaya lapar. Ari buruhna geus dibayar kontan ku Koswara. Janjina engke di mana Pak Haji Basara nyunatan anakna, pasti aya nu beunghar baris ngayakeun hiburan. Malah cenarek nangap wayang golek sagala. Caritakeun sabada Koswara baradami. Papaitan jeung si Bunglon teh jeung waktu nu geus ditangtukeun di desa Sindang Barang aya hiji jalma beunghar nu ngaran Pak Haji Basar malah ngayakeun hiburan sagala nyaeta nangap wayang golek nu dalangna ge cenah ti Bandung atuh di Sindang Barang geunjleung salalembur ehar sadesa beja pabeja beja beja nerekab ka mana-mana beja sok namahan tina sajengka jadi sadeupa. Tina sadeupa jadi sahasta kabeh rahayat didinya. Pada ngarep-ngarep hayang gerap prungwe cenah aya wayang golek teh. Ngaso heula para wargi, ngaso heula ngaso. Sunatan rek ngayakeun kenang penca nu ti Cianjur pingpinan deng Anang tea nu dina waktu harita mah keur kasohor pisan harita diburuan bumina Pak Haji Basar geus pinuh kunu daragang rupa-rupa kayaning nu dagang bajigur dagang cikopi nu dagang cenah kupat tahu bubur kacang atuh awewe daragang dina nyiru luhureun tolombong leutikna aya sangrai suu aya kulub suu jeung kacang banten. Malah jadi tambah rame dan air ngadon kadinya nyata tukang ngesintir. Meninga gimbung para mitra. Teta tukang sintir tea. Bari tukang ngadu. Tukang ye. Bari jelema te eta cenah matak untung. Lamun masang sasen dibayarna ku bandar 5 sen. Caritakeun
mimiti bada isa wayang geus ngamimitian tatabeuhanan. Geus sedigang geus gangginggung bara atuh para mitra sadaya. Barang pak sora kenan harita ge para mitra aduh sora rebab atuh pon kitu deui. Jeung haleang nasinden waktu harita mah rob jalma-jalma meniheurin eusik kunu lalajo. Tisuklakna tisiklukna tinang rang lila berang tinang goek lila poe. Kabeh tungkem kadinya. Sadarea mah pada hayang nyaho cenah ka jurus sinen. Eukeur mahade rupa alus sora meni halimpu jeung deturuganana amis budi. Malah mah para mitra loba para panonton anu menta lagu kalayan mayar parangkona ka nyisinden. Caritakeun mimiti atuh bada isa persis pada langgeus nyamat gambar gugununganna. Kurang leuwih jam 9 peuteung. Ciciren bade manggung alias bade ngawitan ngadalang. Hari lalakona teu wudu rame nyaeta. Carios jabang tutu kamedal, lahirna Gatot Gaca, ceuk Sunda mah cenah lahirna Raden Gatot Gaca. Atuh kalayan teu karasa majuna sang waktu. Di jam 9 nepi ka jam 11:30 meni sakeudeung pisan. Tubuhan kabebenyokeun ku bapa dalang. Mangkaning beuki peuting beuki rame loba perang lalakon eta mah. Kapan satria Arjuna ge Ramana perang jeung Adipati Kramena teh perang jeung Adipati Karna. Lantaran Dewa Narada salah sok mikeun senjata kontak. Kabang-bang Rahdea alias Dipati Karna nuju ngora nyakung si parabot sanjata konta nu kenging ku satria Arjuna mung ngesarang kana wungkul. Tapi teu jadi halangan lantaran mung saranang sarang kana wungkul teu burung teurak dipate motong tali ari-ari jabang bayi Gatot Kaca teh. Para mitra nangka Gatot Kaca lahir tali ari-arina teh teu aya nu bisa motong parawargi sadaya. Bakat kulihat-lihatna kitu ceuk ujaring carios. Malah parawargi sadaya akhirna panuhun ka para dewa nya dewa nurunkeun panji Narada pikeun mikeun senjata konta ka Arjuna namung salah mikeun dibikeunna teh ka Dipati Karna. Ratu tarung campu Dipati Karna sareng Arjuna. Arjuna mawa senjata konta bolonyon de parawargi sadaya. Beunang we ieu sarangkana kitu nya para wargi sadaya cok sanaos sarangkana cenah para wargi teh burung teurak dipake motong tali ari-ari jabang tutuka alias Gatot Kaca teh ya namun sok sanaos kitu barang tos dipotong teh sarangkana para wargi aduh ngalalep sarangkana nu ponok teh nyaeta kana patuanganna Gatot Kaca isuk baring supagi Gatot Gaca eleh namung ku senjata kontak. Kitu para mitra sadaya. Nungutkeun ujaring carios di pagalangan. Mana urang teras. Salajengna para wargi sadaya. Harita teh nyaeta. Urang tuna bae heula cenah lalakon nanggap wayangna. Urang nyarioskeun lalampahan di bumi palurah nyaeta Raina Ki Badrun. Anu nalah Ki Badrawiguna. Kilurah Badrawiguna dipayunan ku istrina jenengan Nyimas Komal malah dipayunan ku putra istrina katelah nyikan nyasari nuju murihit ka ibu Ramana palai nonton wayang kalawan dirancang dirasarengan ku rencangna nyaeta Biruski. Harita para warginya anu mulia atuh memang eta putra palurah teh hoyong ngadi kenging Pak Idin tinu jadi ibu Ramana sangkan dijurungkeun nonton wayang ngaso heula ngaso ngaso. Thank you.
manca dongengna. Aduh tadi make jeung rada mengkol kana carios wayang cenah para wargi memang leres. Raden Aradea teh nyaeta nu namina Dipati Karna teh para wargi. Aduh nuki jadi satru kabuyutan dina perang Bratayuda para wargi anu papayun-payun teh Dipati Karna ngalawan Arjuna. Memang para wargi sadaya padahal sadayana oge teh dulur kitu. Dipati Karna sami putrena Ibu Kunti na di Brata. Da sadayana ge putra dewa cenah para mitra. Iya, para mitra sadaya, ayah istri, cena carogena seueur pisan mah iwati Ibu Kunti na di Brata. Margi ti para dewa teh para wargi naon teh carogena teh para dewa sadayana. Aduh, nyaan tingawitana dewa-dewa teh dugi ka nurunkeun turunanana kitu para wargi sadaya di antawisna disagedengeun Pandawa lima teh aya nu namina Raden Aradea alias Raden Dipati Karna. Satrasna Dipati Karna bilukna teh ka para Kurawa kitu. Kumargi memang para wargi ngahaja gitu. Disanggapna teh ku para Kurawa, kumargi para Pandawa. Hartosna mah teu dipirosea. Mangga urang teraskeun para wargi caris nyambung judulna nyaeta judulna si Jagorangke teh urang teraskeun harita teh Nikaniasari mundut Pak Idin tinu janten Ibu Ramana. Cangkan anjena di pasian ini nonton wayang. Mana orang lajeng ke? Nyamu atuh sahurkeun ka mana? Da moal naon-naon panginten. Terang abdi nonton teh moal lami. Ari pangantos terangna bade engal we wangsul deui ka bumi. Teras Ibu Nawawartos ka Palurah Ramana teh. Kuramana ge memang diwidian ongkos siang keneh. Tapi omat saurna teh ulah peuting-peuting teuing cenah mulihna. Lami-lami teuing atuh mama asa tos terang we dalang serang si nena nyajung atuh cek Palurah ngajulungkeun tuluy Nikaniasari tarurun ti bumi na kalayan diiringkeun ku Bimo Sulki ari paneurieunana aya jajaka anu nuturkeun canggeus rada angang ti bumi Palurah pok si jajaka ngomong kieu cing atuh geulis angkat teh ulah enga-enggalan teuing. Tamuan saya pun wayang mah dah seueur keneh di dalam. Nikannya enggak ngelawaler. Ari Kang Engkos, abdi mah teu butuh ku wayang, butuh sotenan ku lalakon, sareng sowanten ge sinen. Ah, rumaos akan kawon ye. Walon Koswara atawa Ji Jajaka nu ngabaturan Nikaniasari teh. Ari ti bumi Palurah dugi ka bumi Mama Pa Haji Basar teh. Kasebut rada angang oge malah bakal ngalangkungan ka astana sagala nugeus ka sohor sok loba riliwana barang Nikaniasari jeung Ngabisul kileumpang geus meneran astana geus atuh teu kanyahoan ti mana datangna hiji adegan hiji dedegan jalma biasa dan ieu mah di samping ku boeh terus nepi ka rasira dina lebah sirah nyungcung kumaha we mayit ari hudang deui harita teh harita ge para mitra sadaya jeung aya nu herang-herang harita ge para mitra bari hurang hareng ngomong semung ngirung moal minu aya nu wayang ngarahna semung bari terus ngamang-ngamang kukur ramona nu paranyang sarta baroda atuh barang kareret ku Nikaniasari jeung biru buana patin jerari ngerasa sieun ku eta dedemit astana mangka ninggeus ka suhu pisan eta astana teh loba riliwana tiba heula oge atuh bakating ku baluas Nikaniasari jeung Bisul Ki terus kapaeha duanana ge pating kalepek ngagaloler dina taneuh teu inget di bumi alam keur Koswara mah jajaka anu belang hate jeung bayah-bayahna para mitra eta teh ngarupakeun hiji kasempetan pikeun ngajalankeun pagaweanana terus daratangan deui dua jelema nu rek mangku Nikaniasari rek dibawa ka hiji saung kebon nu teu sabaraha jauh ti eta astana padahal ti magrib keneh ge geus aya cenah eta para ulon-ulon kajahatan nu nyarumput anapeun tangkal samoja nu jadi nu jaradi di eta astana. Atuh para mitra karaman-karaman jeung garong-garong jeung Koswara teh geus mere isyarat ka
tilu urang garong teh supaya nyikania gancang di parayang dibawa ka saung atawa imah leutik nu aya di kebon jeruk bapana Koswara teh terus nyikania di parayang. Tina lebah sirah saurang, lebah cangkeng saurang, jeung lebah suku saurang terus dibawa ka saung teh. Koswara geus leuwih ti heula mukakeun pantos saung terus asu. Bari nyeungeut lampu cempor nu nyelap dina bilik. Sanajan eta cempor teu gede hurungna cukup we keur nyaangan di jero saung. Da memang tengah imahna atuh teu pati lega, sanggeus sababandana digolerkeun dina dipan. Geus nyampak samaksa heula, kalayan aya anggal dua siki, terus nyikania digolerkeun dina anggal laluhureun dipan teh. Gawena teh teu kecet-kecet acan da buduhan tadi. Basa di astana manggihan ririwa jeung rek direweng ku ririwa mamalihan gagawean tilu garong tea anu aus ku duit lantaran menang pangupa. Ngaso heula para mitra sadaya, ngaso. Kita
ciri boga dosa manehna teh lantaran lolobana mah para panonton wayang lolobana diharudung ku samping poe. Yeuh, waktosna teh rupina dugi ka dieu bae heula para mitra carios nyambung ngajuduana si dempet si jagoran. Yeuh, aya si dempet inu datang para wargi. Kumaha yeuh sepak terjangna si dempet antosan leungging. Ulah kirang-kirang yang ngahapunten dina kakirangan sareng kalepatanana. Sapunyere geus simpai katurai patepang deui. Wilujeng kantun bae mangga